Assalamualaikum ayyuhal ikhwanal mu'minin wal muslimin warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam siki saga cakep gitu. Naon disadawe atuh. Tes sok sekali deui keun bari nungguan mu balik mahal daun ge nyaho ieu teh daratang ka dieu teh lain rek ningali uing lain tuh nyaho ateuing mau maneh we ah. Daun salam siki saga nu ngajarawab salam mudah-mudahan sing arasup ka surga. Hoyong ka surga hoyong. Hoyong ka surga. Hoyong iraha. Hoyong ayeuna hoyong ke. Geus eta tuti ningalina ka dieu eta. Aing mah. Teh ya awewe mah emok. Sok emok. Lalaki sila eta teh Rodia bisa inu asup teh subhanallah sok geus konsentrasi simkuring moal lila ngajina moal sakedeung dege mu balik mahal dararatang cuma ganjal wungkul teraskeun ieu teh kan cicing urang ngomong atuh. Hoyong ka surga hoyong. Hoyong iraha. Hoyong ke. Assalamualaikum ayyuhal musyahidunal kiram warahmatullahi wabarakatuh. Sate ayam digegel berit. Di mana wae nyimpen atuh turuban nyaho loba beurit ayeuna teh. Sate ayam digegel beurit nu ngajawab salam mudah-mudahan sing laloba duit. Wah pari kana duitna euy. Hoyong duit hoyong. Hoyong artos. Hoyong iraha. Ayo duit hayang ayeuna surga hayang engke. Halo. Surga hayang iraha. Duit. Cik simkuring bade naros ka sadayana. Ari surga jeung duit pangkatna mahal mana? Pangkatna mahal mana? Nah ari surga hayang engke duit hayang ayeuna. Halo. Naon sababna? Sabab urang sadayana betah linggih di alam dunia. Tapi bu bantuan punya simkuring sorana geus beak ieu. Kamari balik ti Cianjur. Bae teh nanya ge. Ya simkuring salaresna ayeuna teh kuna teh ka Indramayu ayeuna teh. Geus dientepan baju ge keur salin. Ngan dipikir-pikir rek naon aing ka Indramayu dawuh nu ngona. Hoyong duit hoyong. Hoyong iraha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beli opak di Ceiyam. Ayo Ceiyam aya.
Aya Cik Iyam aya, Coom, Cik Eti, Cik Imas, Cik Lilis, aya Cik Eni. Rancamanyar gitu loh. Meli opak ti Cik Iyam. Ulah poho make kutang. Make kutang teu. Nu kompak ka jawab salam, mudah-mudahan sing kabalayar hutang. Boga hutang. Nu teu boga hutang berarti teu normal. Baroga hutang. Hoyong lunas. Bayar. Mudah-mudahan nu sami hadir di dieu di Nararaga ngalaksanakeun kegiatan ngagungkeun bulan Muharram, tapi nu hadir nu niat hadir dina dinten ayeuna, nu teu niat hadir jeung nu teu hadir mah kuing mal didoakeun. Khusus nu hadir didoakeun. Hoyong didoakeun hoyong. Sing dibabarikeun rezekina supaya lunas hutang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillahillazi ja'alal islama aqidah wa bil qur'ani imama wa hikmah wa bi Muhammadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah wa ja'alal Indonesia daulatan mustaqilah fi Pancasila falsafah wa bisa bang ilal merauke wilayah wa ja'ala Rancamanyar Bale Endah Kabupaten Bandung Qaryatan Thayyibah. Amin gitu. Aing hoream ngaji kieu mah capek keur magering. Ni amin keur dititah. Amin gitu. Amin. Menyiksa unggul euy. Bu, punten abdi teh nuju teh damang ieu teh Bu. Ngan maksakeun teh mudah-mudahan we sing jadi lanong. Beda aya keterangan dina kitab Mughni Al-Muhtaj diuniakeun dirinya lamun urang hayang cager tina gering sok lengkakeun sampean kana tempat tempangan ilmu. Ibu nu baroga panyakit ulah eureun ngaji lamun hayang cager. Taksim kuring mah ngaji ka mamana ge nya ge gering diinitan. Naon sababna? Sabab lebar. Seri lebar kunaon? Astagfirullahaladzim. Nya mata Korea ngaji teh kitu teh. Emangna uing teh pemburu amplop? Ustaz teh pemburu amplop? Ya Allah ya Robbana. Lain lebar ku amplop, lebar ku amal. Itu lain barang murah, ibu kikiran teh. Lain barang murah, barang yang sangat mahal. Dibeli lagi lain ku uang jeung ku barang, tapi ku iman. Tanpa iman cadumung ku karam dempak. Ulang kududay kalangkakeun dua sampean ngayunkeun dua panangan nyuhun munan menuju makom anu mulia ieu. Berdasarkan iman siap kita untuk melangkahkan kaki menuju gempangan ilmu, siapapun mubaliknya. Rek mubalik kondang atau mubalik kandang, siap. Tong dipilih, pilih amat. Moga-moga ieu nu sami hadir sing kalebetkeun jalma ahli pangaosan. Sing kalebetkeun jalma anu resep ngaji. Ulah dijadikeun ti antawis jalmi anu ngaji resep. Kudu resep. Ulah ngaji. Kudu resep. Ulah ngaji. Kenapa? Kudu resep ngaji, ulah ngaji resep. Ai resep ngaji mah ibu teu dipilih-pilih. Siapapun mubaliknya, mau mubalik kondang atau mubalik kandang, siap untuk melangkahkan kaki. Tapi lamun anu ngaji resep, lamun mubalikna si eta meskipun jauh dibeberik, tapi lain mubalikna lain si eta tong boro jauh deket ke hoream ini.
lu gitu jelema anu ngaji resep. Urang resep ngaji resep. Ngaji resep ngaji kudu resep rek mau balik konang, rek mau balik kandang, rek mau balik jangkung atau mau balik tong bari neuleuh ka aing pendekna kalemnya tuh. Kitu lin penek we. Ari kaajengan lain penek kirang. Bae da nu penek masuk pinter. Naon sababna sok pinter? Sabab tina otak kana hate teh deukeut. Ceuk ibu teh geuning salaki abdi pendek cenah Pak Ustad geuning bodoh musibah eta mah. Kada ibu sok loba jelema teh geuningnya lamun aya mubalikna si eta nu dipikar resep tong boro-boro deukeut jauh ge diudak aya nu kitu aya nu tiung mana cik lamun urang ayeuna ngaji nu jauh diudak-udak sae eta napi awon sae gede ganjaran ngan ulah cul dog tinggal igel ari nu jauh diudak-udak aya dihareupeun Pak Non diantep watir ieu mah ngaji teh dipilihan mun ustadna ustad biasa ustad kampung jom aya naon CM hayu urang ngaji ka masjid samubalikna mun nu biasa si kukut nyebutna teh ka ustad biasa teh kukut si muring sok nyeri hate lamun ka ustad nyebut kukut naon nyeri hatena ka ustad teh ari ngaku ngukut ari marabantara lain seri mikir sia teraskeun ieu teh awas sing kalebetkeun jalma anu resep ulah ngaji resep. Hadratul mukarramun para kiai para ajengan ustad ustadah santri wa santriah nu sangat kusim kuring dihormat wabil khusus hadratul mukarramun reng-rengan kepanitiaan tablik akbar anu sangat kusim kuring dihormat akhinal kiram aparatul pemerintahan dikawit Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kepala Desa, Bapak Keamanan anu sangat kusim kuring dihormat oke bil khusus Ketua Tanfidiyah, Ketua Awan Katut reng-rengan anu sangat kusim kuring dihormat oke tihilap pun adi balik mahal Al Ustad Deni Hamdani anu katelah Ustad Kocan insyaallah kocak ibu tungguannya insyaallah tos aya di penggeran urang sadayana anu buukna jabrik teh itu jadi urang eleh buukna mah ngan beungeut kasep urang lakeun bae dah anu sangat kusim kuring dihormat oke teh hilap calon legislatif Bapak Haji Muhammad Badrudin leres teu eta anu sangat kusim kuring dihormat kum sadayana bapak-bapak ibu-ibu anu sami hadir nu di kopiah nu di sarung nu di lancingan anu jangkung nu penek sadayana bae lah anu sangat kusim kuring dihormat sok calikeun di mana heula atuh ieu teh bener tak kitu ulah teu pikeun karutinan eureun rek tablik akbar geus bae sasalaman angke we geus engke sasalaman mah ieu malila ieu teh kuna geus ngeusan ngaji teh ieu jadwalna jam 10 tapi kan 11 ieu geus 10:11 leuwih berarti ngaji 5 menit deui eta kotor teh ibu da kapangker kotor so kapangker sakedik teraskeun teh insyaallah jam 11 tepat
pangersa Seuna Al Mukarram Ahmad Salmul Afif Sumbing. Insyaallah ulah waka jengkar da memang moal da urang nungguan etanya leres da nungguan eta alam sekali deui anu sangat-sangat kusim kuring dipihormat mudah-mudahan sakali deui anu riung mungpulung ieu sing kalebetkeun jalma ahli pangaosan ahli ngaji. Punten sim kuring gaduh riwayat ibu kirang langkung 5 tahun kapangkar urang ngadongeng we lah ke ngaji mah sim kuring dionang ka hiji tempat ibu dionang ka hiji tempat ibu anu luar biasa eta masjidna. Ternyata aya salah sawios ibu-ibu mulih karomatullah. Sebelum mulih karomatullah anjeunna wasiat kana jantan putrana putra putrina ujang nyai lamun emak maot wayahna kudu dikubur di hareupeun imah ulah di kuburan umum hayang diburuan gitu ibu nya singkat cerita maot we eta teh cerita ti ustad didinya waktos abdi diulem ka didinya di hiji tempat anu luar biasa nyata masjid anu idahna seperti Masjidil Haram seperti Masjid Nabawi. Pas begitu sumping sim kuring sadayana sasalaman diantawisna aya bapak-bapak anu sasalaman ka sim kuring dedeganana ganteng bodas kana nyakal panona leutik sipit sing horeng orang Cina non Islam kusim kuring ditaroskeun bu kayak ceng teh eta teh saha oh eta teh DKM di dieu cenah nah ceng teh sipit oh eta teh orang Cina cenah Pak Haji nah kitu kumaha jeung bisa orang Cina bisa asup Islam kitu kieu cenah riwayat nama Pak Ustad supados rine Pak Ustadna calik heula abdi teh calik ka ibu calik cek ajenganna teh kieu cenah sejarahna mah so saya nama eut heula cenah eut heula ceh herang pada serine tenang Bismillah tong melong tuh era minum-minum wae kieu cenah Pak Ustad ya waktos sim abdi yuswa 40 tahun sabaraha cenah yuswa sabaraha cenah 40 tahun aya hiji ibu-ibu ngantunkeun nu tadi teh ya pupus terang pupus maot mencek bahasa batur mah isdet kitungan memeh maotna wasiat heula nu tadi teh ya lamun emak maot ku dikubur di buruan ya singkat cerita maot ta abdi yuswa parantos 85 tahun ayeuna tadi sabaraha 40 ayeuna 85 eta tempat teh aya nu mileuleungkeun nyaeta orang Cina piling orang Cina lamun eta dipake perusahaan tempat eta bakal pimajueun nya digeroan nu bogana anak incuna saya nu bogana rek dijual sabaraha ku saya dibeli lamun teh mah satumbakna teh 2 juta ibu 10 juta wadi atuh para putra putrina teh ya atoh ibu nya singkat cerita diical begitu diical bade diartosan punten abdi moal waka ngartosan sehingga eta kuburan kudu dipindahkeun kudu dipindahkeun lain kudu dibongkar da aya nu dibongkar teh dipindahkeun aya teu bala di dahar Sumanto ya, dipindahkeun meme dipindahkeun tangtos digali
jali eta mah para bapak ibu hadirin kaum muslimin. Singkat cerita begitu, tapi karena padungna eta padung masih kene utuh, masih kene hijau, da puguh ka awi, padahal eta padung teh yuswana geus sabaraha tahun? Sabaraha tahun? Halo, kita ngadengekeun teu? Sabaraha tahun? 45 tahun. Pandang 40 tahun tadi teh ayeuna umurna 85, berarti 45 tahun. Dibongkar eta padung satu persatu. Begitu dibuka, mangka keluar haseup anu kacida seungit mah. Seungit. Lain seungit tapi seungit. Saking ku seungit. Allahu Akbar. Padahal di jerona teh bang sabaraha tahun? 45 tahun bangke sakitu seungitna. Nah ari urang hirup kene geus Allahu Akbar. Kamu temani 2 poe terus ngadar jengkol pas udang sare heuai ih amit-amit bangke 45 tahun masih kene seungit. Ya Allah ya Robbana. Terus dibongkar eta kain kafan masih kene utuh bodas padahal geus karempekan ku taneuh. Yuswana sabaraha tahun? 45 tahun. Eta si orang Cina ningalikeun ngabongkar eta mayit ngadegdeg luar biasa. Ngadegdeg hadirin kaum muslimin. Terus anjeunna ngagerentes dina hatena amalan naon anu dipigawe ku eta jelema. Begitu beres dibongkar, diangkat ka luhur, jangankan boehna, jasadna masih utuh, padahal geus 45 dibawa ka luhur ibu. Begitu dibukakeun pas pamenteuna burinyai bercahaya dibukakeun teh meuni gel bakatingku gelis dan luar biasa. Wajah jeung ibu-ibu di dieu mah gelisna luar biasa. Ya Allah ya Robbana. Cek si orang Cina amalan naon ieu si ibu dina waktos keur hirupna tepikeun ka 45 tahun geus dikubur masih keneh utuh cacing ge teu daekeun ngegel. Cek eta ajengan abdi langkung apal cenah Pak Ustaz cek anjeunna teh. Nah kumaha ieu si ibu teh dina waktu keur hirupna resep ngaji. Resep hoyong gitu. Jadi teu dipilih-pilih ngajina teh. Tiap masjid dipapai. Siapapun ustadzna. Yang penting pangaji. Jadi resep ngaji. Lain ngaji res. Tah lamun ibu hayang kitu gampang sing resep ngaji. Sabab ngaji teh hukumna wajib. Lain tapi kang barhungku lain. Justru nu pokok utama ngaji teh nyaeta ngaji rutinan. Matak tadi si ibu di mana heula rutinan heula alhamdulillahirabbil alamin. Nu mawi anu teu acan kersa ngaos ibu ku ibu kedah di aja ya sangkan ibu kenging pahala di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naon jadi sabab tolab ilmu adalah salah satu amalan anu pang gede-gedena pahala. Moal ngabandingan kana amal lain. Junjunan Rasul ngadawuhkeun dina kitab Mukhtarul Ahadits. Tolabul ilmi afdalu indallah minas sholati wasyami wal haji fi sabilillah aja wajalla. Ari tolab ilmu teh, ari nyuprih ilmu teh, ati milarian ilmu teh eta salah satu ibadah yang paling dahsyat, yang paling buadag saking ku badag buadag pan aya mun mah paling badag aya nu leuwih ieu mah buadag. Kemudian nolol jeung neler sami teu? Nolol jeung neler sami teu? Panjang mana nolol jeung neler?
nontot yang nentet. Hah? Badak jeung buadak. Awas ibu, tidak ada lagi amal ibadah yang paling buadak pahala iwal titolab ilmu. Eta saur junjunan Rasul. Mungguh Allah minas sholati dibandingkan jeung salat oge masih keneh gede ganjaran tolab ilmu. Wasyami dibandingkan jeung puasa oge masih keneh gede ganjaran tolab. Wal haji dibandingkan jeung ibadah haji ge masih keneh gede ganjaran ibadah tolab ilmu. Kena ganjaran seperti kieu ibu. Ya, cik ari ibadah haji ibu make duit henteu. Ulah. Atau saya waktu senanya. Tuh keprok ari aing rek ngeusan. Yang teu sebingakeun dekeun bae. Keur masorana geus beak kieu paling ngeunah sim geuring mah ngaji lamun dieureunkeun. Daya deui atuh. Tuh. Dan memang waktuna geus beak eta kitu nya. Hapunten nu kasuhun. Nya mudah-mudahan akeun manfaat. Bila cariosan nu matak nyinggung kana mana ibu bapak sadaya sim geuring teu maksud nyinggung nu leresna ti Gusti Allah nu lepatna tina kakareun sim geuring selaku insan biasa. Saninten buah saninten dicanaka pasar babatan hapunten abi hapunten pilih seueur kalalepatan. Buah manggu, buah delima, buah salak, buah anggur, itulah nama buah-buahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Ila liqa'il. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.